Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, sampurasun. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudhlilhu fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Di awitan kau ngadastakeun puji sareng syukur ka Gusti anu Maha Suci, anu nyakrawati diwiati, anu nyangking jagat samarcapada, anu teu woleh maparinan mang pirang-pirang kanikmatan ka urang sadayana. Kalabat danget ieu pisan, urang sadayana dipaparinan nikmat nu utami. Nikmat lahir, nikmat batin, nikmat silaturahmi, tiasa rimu pulung, patepung lawung, paamprok jonghok, dua keluarga anu baris ngarojong, dua insan hamba Allah anu baris ngambah sagara rumah tangga. Pamugi rimu pulung urang sadayana danget ieu sing kengeng rahmat tur magfirah Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Salawat kautamian mugia tetap dilalurkeun ke junjungan urang sadayana anu diselilir emas sinangling di sagara geusik. Nyatana Nabi Agung Nabiyana wa Habibanna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka para karabatna, ka para sahabatna, oge mudah-mudahan dugi ka urang sadayana salaku umatna anu tetep miharap sapaatna di mantena jaga di yaumil akhir. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Bapak Ibu miwah sahibul hajat anu kusim kuring dipihormat, dinten ieu ping 2 Maret 2022 urang sedia nyakseni dua insan hamba Allah anu parantos sapuk repok gempungan ti anggalna sejadi istrenan. Nyaeta kersana Neng Nisa Nurdianti Eskom, putri kadedeuna ti pangrasa Bapak Endang miwah Ibu Entin Minsyati almarhum, sareng Bribda Pujastresna, putra kadedeuna ti pangrasa Bapak Aceh Saripudin SPD miwah Ibu Dewi SE. Pamugi paniatan dua insan hamba Allah ieu dina daget sing ngawujud cita-citana, ngawujudkeun rumah tangga harapan urang sadayana, rumah tangga nu sakinah mawaddah warahmah. Amin ya Allah ya rabbal alamin. Semoga panginten salajengna tawis bubuka acarana partos dugikeun kanggo runtuyanana aya saren tampil lisan pangjajab ti wakil calon panganten pabeget, panempian oge ti pihak calon panganten istri, seserahan secara simbolis acara utami sidang sakral amnu nikah anu insyaallah diawitan ku amparan suci ngaoskeun ayat suci Al-Qur'an, pendataan data-data panganten, khutbah nikah, ijab kabul dipukas ku doa. Salajengna acara sungkeman foto panganten keluarga inti oge dilanjutkeun kana pamungkasna acara sawer sareng ngalepaskeun balon. Bapak Ibu, kitu panganten runtuyan sesi kahiji, sesi kaduana sabadana gentos raksukan panganten baris ngalaksanakeun acara resepsi panampian tamu uleman. Semoga urang kawitan wae supados teu nyang kolongkan waktosna ieu oge acara sing kenging pangridho Allah Subhanahu wa taala. Urang buka ku sasarengan ngaoskeun basmalah. Bismillahirrahmanirrahim.